Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun wasta abdi Pasya Anandita. Abdi ti kelas 11 IPS 1. Abdi linggih di Jalan Sikip Jiangkar Gang 7 Opat. Pikumelar abdi, abdi di Sukabumi Kaping 28 Oktober 2003. Teras riwayat etika abdi, abdi TSD Negeri Jiangkar 1 sareng SMP Negeri 2 Kota Sukabumi. Kalanganan abdi, abdi sok maca buku novel. Tur sakitu ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.